saatnya boranget ngabodor saka inget asal usulna kaca spion jadi mitina teh bagaran mobil motor teh cenah spionan hiji waktu aya hiji supir jeung kenekna keur mari. Jadi tiap arek pemengkoa, tiap arek parkir teh suka nanya kasih kenekna teh. Dah kenekna teh ngaranna teh Sioyon. Spion. Spion. Tah, pas geus harita karek we aya mobil teh tan kaca gigiran karena sok nyebutkeun spion, spion. Tah di ngaranna we si eta kaca teh kaca spion.